Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqal insan allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal huzn wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhl wa a'udzubika min ghalabatid dain wa qahrir rijal. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Alhamdulillah, pada pagi kali ini kita dapat berkumpul di tempat yang dimuliakan Allah. Mudah-mudahan suasana dan saat ini memberkahi dari setiap yang Allah akan turunkan kepada kita dari berbagai persoalan-persoalan hidup kita yang tidak pernah lepas, setiap hari selalu mengikuti dalam proses kehidupan manusia. Saat ini saya banyak yang menyampaikan berbagai keluhan, terutama dalam bab konsultasi, yang dia menyampaikan kondisi anaknya yang sudah terjerat pinjaman online. Ada yang kemarin seorang ibu, kemudian dia bawa anaknya itu dia bekerja di bank, Pak. Padahal dia di bank gitu bekerjanya, tapi ternyata dia terjerat pinjaman yang di luar bank gitu. Sampai dia menyampaikan, Ustadz, hampir sudah beberapa bulan ini kami sudah tidak bisa makan, katanya. Dalam artian makan nikmat, karena apa? Terlalu dikejar dan selalu diintimidasi ya. Ya. Jadi intimidasi manusia itu kan begitu, Bu. Jadi terus diserang gitu kan ya. Nah, kemudian ada lagi seorang ibu yang dia dibawa oleh suaminya. Istrinya dia meminjam sesuatu tetapi tidak diketahui oleh suaminya. Nah, begitu. Jadi dia tidak diketahui oleh suaminya, begitu kan. Akhirnya begitu dia lapor kepada, ataupun begitu ada yang menyusul, kemudian debt kolektornya datang, lalu suaminya kaget. Nah, senada abdi mah teu nawis, jual boga hutang sakieu cenah. Akhirnya istrinya menangis. Lalu dia pun datang kepada saya. Jadi sisi mukuing teh teh nah, cing nu baroga hutang maranehanana da datangna ka ustad ieu teh. Jadi hampir semua bagaimana Ustadz katanya menangani, bagaimana terus aya seperti itu. Itu seperti dongeng ari artis nu paseana, ari nu disalahkeun RT, KDRT. Nah, dan terakhir Bu, terakhir ada orang yang dia itu kemudian terjerat sampai 175 juta dari pinjamannya cuman sedikit itu. Akhirnya dia udah jual sawah, udah jual mobil. Nah, ini masalah-masalah ini tidak beres ya. Masalah ini tidak beres, Pak. Jadi anu gaduh hutang teh zaman Rasul ge tos aya. Cuman yang berbeda itu bagaimana menyelesaikannya itu, Bu. Nah, Bapak-bapak, Ibu-ibu, pada kesempatan kali ini saya akan mencoba untuk menelusuri kenapa orang bisa terlilit hutang. Itu ada 5 faktor gitu kan. Itu ada 5 faktor. Ini supaya menjadi pelajaran bagi kita semuanya. Lain teu meunang, ngan kudu dipikir heula, ieu naon sababna? Bisi urang nu tadina hayang gampang jadi naon? Jadi ripuh. Saya tidak melarang, silahkan aja. Selama itu ada solusi yang terbaik bagi kehidupan kita, sok da ku nabi ge matak aya ayat Quran jeung hadisna ge meunang punyam unyam injem teh. Tapi harus tahu dulu ini, bagaimana pinjaman kita apakah dapat membuat kita terjerat atau tidak. Insyaallah lah ulang dia mah moal pati beda. Ya mau pati beda maksudnya mah. Ya, tapi yang harus dipahami ini bagaimana nanti solusinya. Sampai Ustad aya teu cenah heuda solusina mah atuh kudu dibayar.
Bagaimanapun kalau tidak dibayar. Dan ternyata di televisi kemarin hampir 2,3 miliar orang terjerat sama dari mahasiswa yang melakukan transaksi pinjaman seperti itu. Jadi dia tidak tahu orang tuanya, tetapi kemudian anaknya dia pinjem. Dan itu tanpa ada syarat-syarat yang ketat. Ingin berapapun. Ini maaf, ini saya sampaikan karena ini udah kalau menurut saya ini udah emergensi nih. Udah emergensi. Jeung rata-rata di kampung, di kota mah teu parti beda. Ya, di Kararampung gitu, Bu. Dan dia tidak merasakan bahwa itu adalah sebuah jeratan dalam kehidupan yang kemudian ketika kondisi seperti ini membuat dirinya menjadi depresi. Nah, dia menjadi depresi, dia menjadi tegang hidupnya, dan akhirnya apa yang terjadi? Makanya solusi bagi kita adalah apa? Satu, bapak-bapak, ibu-ibu, kenapa kita selalu ataupun kita orang itu bisa terjerat? Faktor yang pertama adalah karena orang ini memiliki pikiran dan perasaan negatif. Dia hidup konsumtif tapi dia tidak sesuai dengan apa yang dia miliki gitu, Pak. Jadi hayang gaya tapi naon hayang gagayaan tapi teu mampu sakitu ya teh. Sok tong gagayaan ari teu mampu masa ayana we keun bae. Hirup mah kudu qanaah atuh jadi we kitu. Ningali batur HP anyar hayang ganti, ari urang teu mampu geura. Tungtungna kumaha? Ganti tempo mayar eueuh. Sedangkan hari HP-nya kudu di kotaan atuh punya. Manya meuli HP anyar tapi dari kotaan keur naon? Nah, tapi ini menjadi apa? Karena pikiran dan perasaan dia negatif. Dia konsumtif tetapi tidak sesuai dengan apa yang dia mampu miliki begitu. Sok entong Pak, biasalah komo lalaki mah debu tara gaya-gaya ting atuh. Lalaki mah biasa mata lolobana mah ibu-ibu nu ngaranyuk teh. Lalaki mah ukur nuturkeun hungkul. Nya lolobana mah ibu-ibu dapatnya. Nah, da urang mah tarat pandang urang mah panon lalaki naon kabawa mayaran hungkul, ya, begitu. Jadi ibu silahkan. Jadi kalau ada orang yang pasna itu tinggal atuh cenah dayeuna teh nyeuseuh teh batur mah tinggal tos ngangge mesin cuci, manya urang haben we cenah digusruk kieu cenah. Tuh tinggal cenah panangan gini tos karya karahaan. Akhirnya cek salakina teh atuh da teu boga duit nya. Kene pokona mah nyaho aya we cenah. Nang bapak wayahna tong lieur nya. Akhirnya enjingna teh jo aya wa mesin cuci gaya. Wah geuningan anu dipencet jo mutar teh nepikeun ka anu hideung we calana jadi bodas. Ari pek teh unggal bulan teh apal di salakina mah teh sugan teh ngan ngumpulkeun jebret we seperti kitu. Ini artinya biasa we bisa keneh digasrok mah ku gasrok we. Nya daripada ayeuna urang maksakeun. Pas tinggal di batur TV geus nararapel dina temok senari urang haben we cenah. Remote di baledog. Akhirnya tilininya dua dinten dirinya. Jo aya we TV nu napal teh geuningan nya. Dalam 28 indah geuningan anu katingali jeung korongna teh. Nang unggal lalajo TV teh nyetrekan teh ngan kerung jeung kerung we da unggal bulan kudu mayaran duitna keur mayaran eta. Bukan tidak boleh tapi sesuaikan dengan kemampuan. Orang yang berpikiran perasaan negatif dan pikirannya negatif itu dia akan konsumtif tetapi tidak sesuai. Tidak sesuai. Gini ayapanya keluarga teh tuangna teh buah yang di restoran wae. Nya tapi naon tapi teu boga duit ngan maneh teh unyak anyuk we kitu gagayaan nya lain teu meunang sok we urang mah di luar we tuang mah teu kudu di luar di teras gitu nya ngaredog ke cukup tapi nikmat kan yang seperti itu. Jadi itu yang pertama. Kenapa orang terlilit Pak? Ini saya jelaskan supaya nanti jadi solusi bagi semuanya. Sok urang mah alhamdulillah bisingke urang kali urang tanpa pengetahuan jo jebret we jo langsung we torojo nu nagih ka imah bari tinggal Bu beda nu nagih-nagih nu make hate jeung nu make otot beda. Nah begitu. Kemudian yang kedua, biasanya orang yang terlibat seperti ini sholatnya tidak benar dan tidak khusyuk. Kenapa? Catat Bapak Ibu, sholat ini adalah bentuk proteksi Allah untuk memperbaiki, membentuk pola pikir. Itu sholat Pak. Awas, sholat itu salah satu cara Allah memproteksi agar pola pikir kita itu betul-betul positif begitu. Tapi nu kieu mah moal. Naon sababna? Parek khusyuk kumaha sholatna tuh Bu. Naon sababna? Nu diudag-udag teh eta we. Sok geura tanggal 23 kudu mayar. Rek khusyuk kumaha 23 22 can aya. Nya.
Apa ngadoa ge da moal husu ngadoa ge. Akhirnya apa yang terjadi? Deg-degan nu aya. Kenapa? Karena dia terus diikuti dengan rasa-rasa yang sudah tidak mumpul ataupun yang tidak sesuai dengan kondisi hidupnya. Ini yang menjadi persoalan. Makanya sok tinggal lamun benar salat mah moal, Bu. Dia akan berimbang dulu apa yang harus saya lakukan katanya dan apa yang harus kita lakukan dikerjakan. Kenapa? Ada pertimbangan. Karena catat oleh semuanya, salat itu memproteksi dari Allah agar kita memperbaiki pola pikir, begitu. Pola pikir kita jadi bagus, Pak. Lamun salatna bener jeung khusyuk sok coba. Ya Allah mah gawe abdi malah naon? Abdi mah nganyangakeun we. Upami ieu abdi masalah kedah rengse, ti Allah mah lamun teu acan rengse mah abdi bakal nuturkeun. Dia tidak akan memaksakan seperti itu. Itu yang kedua. Awas, Pak. Jangan dianggap enteng ini. Makanya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam beliau menyatakan apabila beres salatnya beres sadayana. Ruksak salatna, ruksak sagalana. Ini dari mana? Dari itu. Sok tinggal, Bu. Anu terjerat nu karitu mah ada. Kadang-kadang salatna ge geus teu hararusu atuh. Ya. Kitu we luad liud teu pararuguh. Ya, bring-abringan hayang gaya. Make emas nepikeun kana nepikeun kana siku. Ditinggali teh sugan teh emas asli efek teh tina kuningan. Tapi dimaksakan gitu kan ya. Karena apa? Karena itu masalahnya seperti itu. Kalau orang sholatnya benar dan khusyuk, dia akan memproteksi diri dia jadi bagus. Kemudian yang ketiga, kenapa orang bisa terlibat seperti itu? Karena dia itu setan menjadi akrab bagi dirinya, sehingga dia ambil kenikmatan yang sesaat. Cenah keun bae cenah kumaha engke we. Naon sababna? Bu, da ari setan mah kanu dosa mah kanu maksiat mah Pak non ku dibongroy lah jeung babari. Justru lamun teu make setan mah hese eta teh. Ieu mah tuh da mabari Pak. Diasongkeun duit teh kana lawang. Kana lawang sakapeung mah eueuh KTP-ana ge dibikeun. Hasil abdi teu gaduh KTP, wios lah nu penting mah aya we jelemana. Nya naon KTP ge loba KTP ge ari eueuh jelemana mah mending aya we cenah jelemana. Akhirnya apa? Golosor Ibu, mimitina mah 100.000, naik deui da kabayar 200.000, naik deui jadi 2 juta, naik deui nepikeun ka 20 juta, geus mumet di dieu teu bisa nanaon deui. Akhirnya apa? Dia habis semuanya. Leuheung mun imah sorangan, kumaha lamun ngontrak. Akhirnya apa? Dibebrik masalah yang tidak selesai. Kemudian yang keempat, biasanya orang yang terlibat hal-hal yang ataupun yang berbau-bau ketekanan itu karena dia jauh dari zikir dan pikirnya diselimuti oleh duniawiyah. Naon teu aya pikiran hayang ngaji, teu aya pikiran hayang tolabul ilmi, pikiranna teh kitu ngudag-gudag dunia dan ini tidak ada nilai-nilai zikir kepada Allah. Tidak ada nilai zikir kepada Allah. Dan yang terakhir, biasana nu kieu mah hiji pedit, dua tara sodakoh. Sok tinggal nya bade sodakoh kumaha? Manehna lagi butuh ti ditu atuh Pak. Nya. Cokot deui rek sodakoh kumaha? Kenapa? Karena hidupnya konsumtif. Dia tidak bisa untuk mengeluarkan sesuatu. Makanya dia akan kikir dan dia akan enggan bersedekah. Hadirin yang dimuliakan Allah, kumaha Ustaz abdi da atos atuh? Kumaha abdi atos? Aya solusi teu? Aya, Pak. Zaman Nabi ge aya nu kalilit hutang namina saha? Abu Umamah. Awas Abu Umamah menepikeun kaki. Logika manusia hutang saya tidak akan terbayar. Kenapa? Karena hutang saya lebih besar dari kemampuan saya. Dugikeun ka ku Nabi teh ditinggal gular-goler we di masjid Abu Umamah. Kade Pak bisa anu gular-goler di masjid lain boga hutang eta. Nang zaman Nabi gular-goler di masjid we kitu Abu Umamah. Ini sahabat tapi yang namanya Abu Umamah. Dia sampai mengatakan, "Ya Rasulullah, ana golabatid dain." Saya ini terlilit hutang. Golabah itu hanya dia sudah tidak bisa berpikir, hatinya pun mumet itu. Nepikeun ka papangi jeung jelema teh isin. Tah eta golabut dain teh. Sok budak nu kariem nu terjerat daerah papangi jeung jelema ge nya. Babali cetan we nu kariem mah. Sakapeung urang mun ngahutangkeun banyak urang nu ngahutangkeun jadi urang nu era nu nagih atuh. Ieu teh saha nu gede anu dosa teh atuh. Jadi urang dicarekan gede nagih hutang teh. Nya kuduna mah itu dicarekan ku nu boga anu ngahutangkeun. Ieu mah ngadoan urang. Jadi ini ada apa? Kenapa? Karena tadi Pak sudah dikuasai oleh setan yang seperti ini. Sudah dikuasai. Lain teh meunang sok. Dan dina Al-Qur'an ge aya Bu. Kalau kita mau pinjam atau mau simpan mau pinjam itu sudah ada. Yang penting aturan mengikuti sunnah Rasul. Sok da gampil naon ge. Lamun urang nuturkeun ka hoyong Allah mah Pak.
Ya, kenapa Bapak Ibu dan Abu Umamah gular? Kenapa? Karena ada hadis Nabi. Siapa yang punya hutang dan dia menagih di masjid, awas Bu. Lamun hutang ditagih di masjid eta teh lunas satengahna. Teu kengeng nagih hutang di jero masjid mah. Pan anu di masjid teh hiji teu kengeng nagih hutang, dua teu kengeng ngumumkeun lamun kaicalan, teu kengeng. Kalau ada yang hilang tidak boleh diumumkan di masjid kecuali kalau ada barang yang sudah ketemu. Ini barang siapa? Siapa yang kehilangan HP ini? Ada ini. Nah, itu beda, Pak. Itu bukan mengumumkan kehilangan, itu mengumumkan barang yang sudah ketemu. Nu teu kengeng mah ngumumkeun kehilangan di masjid. Aya kamari nu leungit aya bojona di masjid. Nya, diumumkeun geura Pak. Dugi ka ayeuna teu kapanggih. Ya, apa naon sababna? Nya da diumumkeun bojona geus leungit atuh. Jadi yang tidak boleh itu nagih Pak, nagih hutang Bu. Lamun gaduh sametan nya aya nu gaduh hutang di ku ka urang keur gular-goler di masjid. Eta teh lamun ditagih ku urang satengahna lunas. Setengahnya lunas. Tak hati-hati ge. Begitu dia nagih 2 kali beres. Lamun 3 kali nagih balik hutang. Jadi kan dibalikeun, ieu nu ka masjid nya ye. Kenapa? Karena emang teorinya begitu. Kan Nabi mengatakan kalau dia menagih hutang di masjid maka lunas setengahnya. So, matak lamun sakirana teu boga keur mayar, sok arah rasup ka masjid atuh. Mata engke teh aya mengagelak di masjid gara de hutang ge sigana. Untungna teh nu ngahutangkeun apa dalilna da ngadenge ceramah ieu, moal ditagih salama di masjid. Sok dalieur di masjid unggal 24 jamnya. Tetuang tenaun akhirnya apa? Jadi maksudnya Nabi mengajarkan masjid itu tempat ibadah, sedangkan hutang itu transaksinya duniawiyah. Bukan tidak boleh, tetapi beda ibu jeung mayar. Awas, lamun ibu aya, oh ya Pak Haji kaleresannya ieu cenah nuju aya di dieu cenah. Abdi teh milarian wae, ieu jual mayar hutang. Beda, mayar hutang di jelebat masjid mah benten jeung nagih hutang. Tah kitu we lah. Kartos eta bentenna nya. Nah, kenapa Abu Umamah sampai begitu itu? Ya Rasulullah, abdi teh hutang teh teu kabayar, hese kabayar. Abdi teh secara logika tidak mampu untuk membayarkannya. Kata Rasulullah, inginkah aku ajarkan kepadamu satu doa, apabila engkau amalkan doa ini dan engkau pahami isinya, maka engkau akan terbebas dari lilitan hutang itu. Hoyong. Sadayana Pak. Nya asli ieu sok Bu hoyong. Beres ka dieu lamun hutang beres ka dieu teh niplong teh. Nah Ustaz siga nu apal, heuh da pernah. Nya pernah nganyuk mah da atuh kan wajar we da keur sangsara barita. Nya keur sagala butuh gerapanya nya wajar we ucelak ecelok ge. Naon sababna? Bahasa di kampung mah ucelak ecelok ngaranna. Aya ucelak ecelok, aya ucelak acelok. Nya nah gitu. Jeung bae atuh senang ngecelok heula, atuh senang teu boga mah keun bae. Jung tapi ulah kanu ieu, kanu mayarna teh sadibayarna we cenah. Baheula mah kitu Bu. Sakapeung banyak namut ieu dibayar ku sawah baheula mah nya. Namut artos sakieu sawahna ngurangan mata kolot kapungkur mah sawah teh ngurangan teh da pake mayaran hutang budakna. Disebut teh ucelak ecelok. Ucelak ecelok teh bahasa Sunda. Teuing bahasa Inggrisna mah duka naon eta teh. Ya, akhirnya apa ibu-ibu, bapak-bapak, ini saya akan kasih solusi. Walaupun sebetulnya sesuatu tidak bisa kita lepas, tetapi kita berusaha untuk sesuai. Insya Allah ini akan menjadi solusi bagi kita. Karena saya yakin gak mungkin Nabi mengajarkan kalau betul-betul tidak tahu isi daripada doa yang tadi. Ya, sekali deh bapak ibu, ini kuncinya. Niatkeun heula mayar. Sok. Tapi lamun teu niat mayar sabaraha we hutang moal kabayar sakitu we. Moal aya jalan ti Allah. Kenaon sababna? Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in manawa. Sakitu we kuncina. Pak gaduh sametan 50.000 jeung 50 juta saur sim kuring, kabayar jeung teu kabayar kumaha niat sakitu we. 50.000 ge teu niat mayar mah moal. Naon sababna? Karena lain teu aya ngan teu niat mayar. Tapi bapak ibu sampai saya ada Ustaz doain saya hutangnya 50 miliar. Cicilanana 1,3 miliar Pak. Kabayangku ibu. Ngobrol jeung sim kuring dugikeun ka abdi cenah unggal tanggal 12 teh jo si sampai jo mastaka teh jo nyut. Nya puguh atuh da 1,2 atuh. So ku ibu urang mah kere ge 12 saruta 120 sabulan. Ieu mah 1,2.
Itu cenah usah nyut tanggal 12 aja kitu we cing nyut. Nya. Model eta model aya anu naik Alphard jeung Pajero tapi unggah tanggal 20 nyut. Tapi nu naik angkot nyut-nyutan teu. Teu raos we plongnya. Naon sababna tinggal. Kenapa? Karena itu berbeda. Apa solusinya? Ada 4. Ini maaf ini ilmu jiwa luar biasa kalau menurut saya. Ini ilmu jiwa luar biasa. Kata Nabi, sampai kapanpun Anda tidak akan terbayar hutang karena mental Anda rusak. Oh, jadi mayar hutang matina mental, Bu. Sanes tina aya artos. Model umroh jeung haji lain ku aya duit ku mental. Loba duit ge ari mentalna goreng mah ungarek umroh sieun ragrag cenah tuh. Ya. Sieun di ditu cenah aya naon. Kenapa? Karena mental yang paling pokok. Bapak Ibu tidak perlu khawatir. Kenapa? Karena catat, orang untuk menyelesaikan masalah tidak harus ada bendanya. Tetapi apa? Mental kita luar biasa. Budak Bu lamun dipiwarang kapayun, nya ge budak belet tapi mentalna alus mah sok tinggal bisa kaharep. Aya budak pinter mentalna awon, anggar we teh bisa kaharep. Da di dieu mental. Cobian bapak nyarios ka dieu lalawora. Nya sok cobi jangkung badak tapi nyari naon mental. Nah sing teh sakitu budak teh leutik tapi bisa kenapa? Itu mental yang harus kuat. Makanya Rasul mengajarkan yang disebut dengan treatment the power of mentality. Hebat sekali. Kusim kuring ditinggali hebat ieu doa Nabi naon sababna? Jadi jiwana heula dibombardir Pak. Lain milarian heula ieu. Kenapa? Awas Bu, Siti Hajar begitu Ismail menangis dan air yang dia bawa itu habis. Siti Hajar lihat mentalnya Pak. Secara logika. Tos saya tuhnya ka Sopa Marwa teh ari geus katingali tingali cai mah tukeun wae. Tapi Siti Hajar Pak, 1 2 3 4 5 6 7. Ternyata air bukan di sana. Airnya ada di ditu. Kartos tuh. Saya pakai teori Siti Hajar. Ikhtiar teh nepikeun ka 7 kali takapeung ibu rezekina teh lain di dinya. Lain tinu taneuh nu eta, si cai ngocorna ti belah ditu. Sok kartos teh. Ibu bapak adepek teh keur mayar hutang ti belah dieu lawangna. Nya. Cuman kita ini tidak sabar untuk menggali yang ini. Pan Siti Hajar Nabi Ismail dipalih ditu, Siti Hajar mah Sopa Marwa di dieu. Karena teh Sopa Marwa ka Ka'bah teh tebih eta teh. Tapi nah milarian cai we teras gitu. Karena kenapa yang dicari air? Karena dia menangis. Karena semua berawal dari itu. Jadi Bapak Ibu, pilarian cai na heula. Ngarah engke di mana geus ngocor bakal beres sakitu we. Satu apa? Pertama, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal khujn. Itu yang pertama. Mental yang membuat orang itu tidak berkembang dan itu menjadi mental block dan dia tidak akan selesai. Yang pertama bombardir dulu. Allahumma inni a'udzubika. Ya Allah, aku berlindung kepadamu minal apa? Hammi, gelisah. Gelisah teh mayunan nu kapayun. Wal hajen, sesuatu yang telah lalu. Sok sakali deui, Pak. Kenapa dia tidak terbuka pikirannya? Kenapa dia tidak positif pikirannya? Sabab mayunan kaharep loba kasieun. Anu kat bangker diungkit-ungkit wae, jadi we mentalna drop. Saur Nabi entong, nu kaharep percayakeun, cing yakin. Naon margina da ku Allah bakal direjekian sakitu we. Bahasa guru sim kuring kieu. Sok we jang ngalengkah heula, engke ge aya jalan. Keur naon dibere jalan ari cari cing? Tah jalan cenah lega, cari cing we keur naon jalan nu eta? Sok ngalengkah heula 1 2 3 4 5 6 7. Kan ngalengkah heula Siti Hajar ge. Begitu Siti Hajar tos ngalengkah, jauh borojol we belah ditu jalanna. Tah eta. Matak ibu, bapak yang harus dipahami oleh kita, satu, menghadapi ke depan tidak perlu apa? Tidak perlu merasa gelisah. Kayak nu kahareup mah tong boro-boro 2 tahun kapayun Pak. Pan rata-rata kan ya sabaraha kali mayareun cenah. Ieu teh 30 genep kalieun cenah. Sasasihna berarti 30 genep bulan, berarti sabaraha tahun Pak? Lan? Tah gitu. Urang geus dipikiran, alah sia meuni panjang. Keun da encan tepi. Ulah gelisah payunan we ku ibu. Sok ya Allah.
Ken bae naon urang we hirup dengan geus sabaraha puluh tahun nah mayunan 3 tahun meuni gegebegan ya komo ayeuna Pak ayeuna mun nyanak bumi ya rumah itu kan 15 tahun 20 tahun tapi nah percaya diri naon sababna mudah-mudahan we naon aya rezekina sakitu nu kadua anu atos tong diulangi deui kitu ceuk Nabi. Lamun anjeun rek nganyuk teh heula pikirkeun heula atuh. Jadi we ayeuna mah wayahna we tarima we entong naon jangan dilawan oleh Anda. Kenapa? Karena kalau yang dulu kemudian Anda tidak hilangkan rasa itu dan yang ke depan Anda gelisah sampai kapanpun tidak akan terbayar hutang itu. Teorina Pak berlindung kepada Allah minal hajen kemudian walham. Alham teh gitu. Ya nih harariwang paling budak sekolah tak gitu jeung rek ngajuru pamajikan nya tuh keur bebeureuyeungan can boga duit sok coba bu jeung budak teh jeung di jero teh di totojer we da meureun hayang kaluar urang sakabeung ge misalna kumaha ieu cenah budak rek kaluar bapak can boga duit tingali bu awas orok mah geus waktuna mah kaluar sorangan tong boro-boro tina patuangan ibuna muning wae ngajuru sakitu we atuh. Ayah kacaritakeun doma bu teu ngajuru Pak borojol we doma tara make paraji doma ge nah urang sok mikir kieu alas ya aya rezekina geura sok cing optimis sakitu we kapayun mah kartos sok hiji eta nu kadua wa a'udzubika minal ajzi wal kasal apa Anda lemah dan malas itu aja. Nyada gular-goler wah di dinya tuh. Ongkoh gede hutang gede tapi gitu pagawean teh ngan kasal we jeung ajel teh gitu tapa ya jadi ajaji teh gitu cenah ikuti mana cenah nyebutkeun ti mana tapi kira ngeluh wae cing sumanget kenapa anak yang bodoh itu kalau dia rajin bisa pintar anak yang pintar kalau dia malas bisa bodoh begitu aja. Bapak tingali ibu lamun rek nganyuk teh sok pikiran ulah naon keur mah nganyuk geura ari pagawean kitu we suruh gular-goler gitu tah teu paruguh kos cacing ningali atuh rada sumanget tiru katinggal ya Allah aku siap walau kenapa kesana ada yang saya hadapi berapa itu rajin keluar mata cek Nabi bombardir heula kasalna lamun malesna hilang kabayar besok kabayar. Nah iya muka pikiran jamina lamun henteu muka heula pikiran kumaha ya ngajebred atuh bu ripuh ka urangna wal ajzi lemah abdi boro-boro rek mayar hutang atuh cenanya keur sapopoe ge kieu ripuh tah ajzi itu yang kedua keur mah kitu geura unggal aya nu ditah mah eta punten cenanya pangmaculankeun horoream kitu bari teu boga duit geura unggal aya nu nitah mung wae geura manawi cenah pangkersa teh cenah itu abdi aya ceteun da paragi 2 dinten cenah meni horoream abdi biasa di kantor geura coba Pak nu kieu panyakit teh kitu nya sok we Pak belewukan ngarah kabayar engke teh buating dunungan teh nyaah ya Allah ieu mah nya budak teh alus digawe teh cenah jauh kitu jang teu gaduh masalah manawi abdi teh gaduh payunankeun naon gaduh sametan sabaraha 3 juta keun bae dibayar cing bener we gawena tuh eta Pak hari ini mah pelya geura gitu aban we geura gede hutang tapi tiktokan nya saya gede hutang tiktokan we aban ada kita begitu tanya ibu nanti tiktokan untuk menghilangkan stres dak ieu kudu dibayar sing teh nya mudah-mudahan we cenah abdi viral weuh sing teh nah kenapa karena kuncinya di sana wa'udzubika minal ajzi awas Pak ajzi itu lemah diri, lemah fisik, wal kasal, tidak ada potensi untuk melakukan sesuatu dengan semangat. Itu tidak ada. 2, Pak direnengkeun Bu. Nya alhamma sareng wal hujen, lamun al aji sareng al kasal. Itu panyawat kejiwaan yang mempengaruhi manusia mentalnya drop itu. Makanya saya selalu mengklasifikasi lamun panyawatna ieu jeung ieu geura babaturanna. Pasti eta Pak. Kalau orang lemah pasti itu dengan malas. Kalau orang itu gelisah itu pasti dengan yang memikirkan dia sedih. Begitu aja. Dia gelisah pasti jeung sedih. Maka orang yang gelisah pasti dia sok aya ciramai. Kenapa? Karena itu satu paket.
Yang ketiga, wa a'udzubika minal juban wal bukhal. Yang ketiga, ya Allah, aku berlindung kepadamu wal juban. Juban itu apa? Jangan jadi pengecut. Payunan, mun ditagih teh lain babali cetan. Nah minimal nyogrogen awak mah itu ge percaya urang moal ka mana. Keur mah teu mayar geura urang babali cetan. Rek kumaha? Aya nu nerekel geura ka luhur. Jadi ditagih nerekel geura nyumput we. Aya engang. Kasal teh kasabere ku engang jabluk we nama. Ku engang beunang tinggal kudep ti kalotar beunang. Payunan Bu, cek Nabi jelema nu gede hutang mah biasana wajuben apa? Pengecut begitu. Pengecut ya tah urang mah ulah Pak da sok ngaji payunan mangga abdi mah saki ya we bunten we teu kaatuh teu acan gaduh sakitu ngobrol dan pihak-pihak orang yang menghutangkan pun itu kemudian kalau kita jujur kalau kita ada tidak pengecut sebetulnya ada toleransi sampai geus atunya bayar we atuh modalna hungkul nah sok aya nu kitu geuningan nya atawa kieu atuh wios mangga dugikeun ka iraha ge ibu lamun ibu bapak ngahutangkeun ka jami terus si jami na aya mayunan maka ibu kalau dia menangguhkan sama dengan sedekah dengan jumlah hutang itu ta eta ya itu kita sama dengan sedekah ibu ngahutangkeun 1 juta jami teh wartos ka urang unggal ditagih anger we aya wae alasanana da emang kitu jeung alasanna teh aya wae nu boga hutang mah nang anu nagih hutang eueuh alasan teh naon deui da ewal nagih Pak Ibu hapuntennya sasi ayeuna mah kaleresan itu pun lanceuk geura ayeuna teh ini icalan teh semenit teu bajeng pun anak ayeuna lalebet sakola sasi ayeuna mah moal mayar cek urang teh sawios atuh ari teu aya mah sadinten sasasi eta ibu sodako 1 juta bapak sodako 1 juta tapi dipayunan ku urang ka budak bejaan adek ke bisi aya nu nagih bejakeun mamah teu ayahnya nya tah eta aljuben teh jo asam jo norojol nu nagih teh ngetrok panto begitu ku budakna teh dibuka ade ari mamah aya namanya sahur mamah cenah sahur mamah cenah wartoskeun mamah teu aya heuh berarti aya mun aya cenah di kamarna gitu namun sahur mamah pang wartoskeun bisi anu nagih tong dibejaan budak eta jujur-jujur teh atuh ku indungna teh ari mana jeung dibejakeun cenah atuh Bu payunan we atuh pada moalna naon awas Bu punten anu nagih tuang sangu urang tuang sangu naon leuwihna mental sakitu sok tinggal sakapeung nu nagih erana leuwih gede tibatan boga hutang ibu ni arah risin abdi teh na ieu teh nang abdi teh kaleresan peryogi manawi artos teh manawi tos aya bade di abdi teh bade disuhunkeun we eta nu ditagih teh ke deui atuh cenanya jadi ieu nu ngamak ieu teh ieu mah gerapa tos kieu kali nagih teh tapi ibu selama ibu bapak itu aljuben rasa pengecutnya ada cek Nabi moal kabayar moal payunan Pak di mana teu aya sok aya diri abdi kenapa ada yang sampai begini saya tidak bisa tapi ada nyawa saya kalau anda butuh nyawa saya silakan moal ain wantuneun moal Pak ari urangna jujur mah yang ketiga yang selanjutnya wal bukhal awas Pak pengecut mah jeung naon jeung kikir naon pikiranna hayang menta wae lamun kalau dia tidak pengecut pikirannya mere ibu ieu mah nya da abdi mah sanes ngalangkungan ieu mah cenah kanya we da abdi tos dibantosan mangga we ieu cenah abdi teh nambut 1 juta mun gaduh beas 3 liter ieu tamihna beasna ieu mah sanes riba ieu mah abdi we kanya tuh naon margina sok geura digampilkeun cek nu boga hutang teh cek nu ngahutangkeun teh bilih peryogi deui 2 juta mah aya di abdi ge nah da ieu na atuh dia tidak kikir. Kenapa? Betul, karena kita ngasih lebih itu bukan karena aturan, tetapi karena nyaah we sabab dia ditulunganku itu. Terus ditulunganku itu. Matak Pak, aya teori hebat. Lamun sakirana itu yakin mau bisa mayar, bebas-bebaskeun hutang masuk. Aslina nang tingali heula anu badak mah ulah waka. Anu laletik we heula nya da lumayan anu laletik lamun dibebas-bebaskeun Pak teh gede sedekahna teh ih eta teh luar biasa ibu gaduh sametan ka abdi nya mohon sabaraha 100.000 bebas Bu bapak sametan bapak sabaraha 100 juta bari dibahaskeun usad moal atuh cenah deui sok we mikiran heula nah kitu sok we Pak diajar di nu laletik heula Bu ti nu laletik heula awas Bu Pak ini catat komposisinya ilmu jiwa itu dua-dua al-kasal dengan al-ajzi wal juban dengan al bukhal. Jami lamun geus bakhil pasti pengecut.
Tapi jami nu berehan pasti percaya diri. Jelema nu loba sodako mah tah katingali beda banget lagi. Nya. Muhun. Oh atuh benten. Nya. Kemudian apa yang selanjutnya? Wa a'udzubika min ghalabatid dain. Baru setelah itu aku berlindung kepadamu ya Allah dari terlilit hutang wa qahrur rijal jeung poporongosna jelema nu nagih. Moal sabab naon? Panti luhur urang mentalna tos aya. Matak ieu diterakhirkeun lapadna wa ghalabatid dain wa qahrir rijal. Engke itu moal poporongos urang ge bakal moal terlilit. Naon margina? Da itu da terlilit teh mental urang awon. Saya menyimpulkan ada 6 penyakit jiwa dari orang yang hutang. Hiji, alham. 2, al-hujan. 3, al-ajz. 4, al-kasal. 5, al-juben. 6, al-bukhlu. Taeta panyawat anu gaduh sametan. Hoyong reng saya Pak? Ibu? Lereskeun heula ieu. Atuh Ustaz abdi atuh senang weuh keur mayarna. Moal Pak. Kenapa? Allah mah bakal mere lawang pirijkieun lamun jalmi mentalna tos hebat. Dan itu terbukti Siti Hajar begitu mentalnya kuat jual aya we lawang ti ditu. Nah teu kabayar wae masih aya panyakit nu eta sakitu. Aya panyawat keneh nu eta. Setelah itu Abu Mamah kembali kepada Rasulullah. Ya Rasulullah katanya, hutang-hutang saya sudah beres. Cek Nabi, tah eta penyakit anjeun teh. Makanya Nabi cerdas, beliau orang yang datang kepada Nabi tergantung masalahnya apa. Untuk itu Bapak-bapak, Ibu-ibu, perbaiki mindset, pola pikir kita dan mental kita ketika menghadapi ujian yang ini. Saya menyebut Bapak Ibu yang terlilit hutang ini sedang ujian dari Allah. Kan ujian deh Pak, aya ujian nikmat, aya ujian nu kieu ieu teh musibah. Engke bilih aya nu ngupingkeun nya Ustad, Ibu anu kamari kasim kuring anu sametanana murangkalihna hampir 126 juta. Mudah-mudahan tak ieu payunan we. Mentalna kumaha? Murangkalihna wartosan. Tah kitu. Naon margina Bapak? Karena ini bagaimanapun semua akan berjalan. Engke kapayuna Bapak Ibu ngemut deui 2 kalinya lamun tos beres sakirana engke pirudeteun mah entong. Tos urang mending qanaah we. Sadipasihanana ku Allah samampuhna engke ge ku Allah pasti direjekian. Tapi bagi semua yang hadir dan pada kesempatan kali ini yang mungkin dalam kondisi yang sekarang sudah terlilit wayahna we payunan mentalna cing hebat sok ku Ustad didoakeun cing bareres masalahna. Ustad kapan berdoa ini? Boleh dibacakan dalam sujud, boleh dibacakan kita dalam kondisi kita mau membayar. Kata Imam Asy-Syaukani, doa ini seringkali dibacakan oleh Abu Umamah ketika beliau dalam sujud tahajud. Allahumma inni a'udzubika minal hammi ya wal khujan. Dina tahajud deh Pak, doakeun ya Allah. Tapi resapi dulu Bu, isinya resapi dulu Pak. Kemudian yang kedua, beliau selalu membacakan pada saat dia berhadapan dengan waktu penagihan. Ya 2 dinten di badina aya nu nagih, ibu teh bapak ngadoa ieu. Allahumma inni a'udzubika ya Allah. Allahumma inni a'udzubika, sok sangakeun ka Allah. Abdi mah teh gaduhna naon? Ya Allah, lamun aya lawang kau mayarna, mangga we abdi nyangakeun sakitu. Sambil bapak-bapak tetap berikhtiar dengan hebat. Dan yang ketiga kata Imam Asy-Syaukani, doa ini dibacakan pada saat kita berada dalam kondisi-kondisi betul-betul pikiran kita sudah kalut. Sabab anu gaduh hasamatan mah rek cicing di mana we ieu teh ngaganggu we. Bade di mana we ngaganggu we. Di bawah hiling ngadon rungsing. Syarek piknik ngarah teu mikiran hutang, di ditu teh ngadon kitu we. Di ditu teh jadi rungsing di ditu teh. Kenapa? Berdoa di sana. Inilah hebat, Pak. Saya sengaja memberikan materi ini. Ini karena sudah banyak keluhan-keluhan yang masuk dan ini pun saya sampaikan. Mudah-mudahan jamaah pengajian Ustadz Ucu, jamaah pengawasan sahawai, mudah-mudahan we cing didarengsekeun ku Allahnya sama tanana. Intina wa kieu we cing arageung milik
Omat Pak, punten ieu mah terakhir ya ti ustadnya. Tong lami-lami teuing. Jam sabaraha teh? Tuh, sakieu we Pak Bunya. Omat, lamun urang gaduh sametan, terus aya milikna, tong mikir si hutang teh dibebaskeun entong. Entong. Bisi milik nu eta jadi leungit. Ah, cenah sugani dibebaskeun. Padahal mah aya keur mayar, ulah. Mun bisa mah pikir keur mayarna. Ah, rek dibayarkeun, keun bae rek dibebaskeun ge kumaha itu we. Tah eta. Mata ku Allah teh dihalangan rezekina, da eta ngemutna kitu. Ah, cenah sugane dibebaskeun cenah abdi teh. Ulah engke ge Bu dibebaskeun ku nu gaduh sametan lamun urang aya emutan daek mayar. Jawab kieu. Langsung, Pak Ustad, abdi teh hapunten cenah. Isina mah cenah, tapi abdi teh hoyong nyarios we cenah. Abdi mah demi Allah teh hoyong ngabebaskeun. Mung ayeuna mah teh acan gaduh, da sim kuring jawab kieu we tuh Pak. Nya Jung atos saya bebas. Ngeunah. Sabab naon teorina kitu. Tapi lamun jawab kitu, Pak Ustad bebaskeun we atunya hutang. Abdi teh da atuh sakumaha lamun teu dibebaskeun. Bu, hiji waktu bakal moal dibere deui. Moal. Eta nu kahiji. Omat bapak ibunya, ieu disebut niat teh. Lamun aya milik tong mikir hayang dibebaskeun ku itu. Mun aya milik mikir bayar sakitu. Nu kadua. Ini teorinya ini ya. Kan da ieu mah tina pangalaman ieu mah, tinu pangalaman. Ya. Matak engke deui Pak, lamun rek manggil jelema teh ulah nu sukses wae. Sakali-kali panggil jalmi anu naon anu loba masalah sok. Ieu mah haben nu ditampilkeun teh nu sukses sok. Lamun jelema saya omsetnya miliaran, tampilkeun jalmi nu hutangna gede. Ngarah urang apa? Nah teu kabayar hutangna sakitu. Dia akan menyampaikan sesuatu. Yang kedua. Ngarah ku Allah digampilkeun milikna nya. Omat jeung saha wae ulah suudon. Jeung saha wae ulah suudon. Jeung ulah aya pikiran ngahaja ngahutangkeun ka dinya teh, ngahaja minta ataupun urang non ngahutang ka dinya teh hayang nyilakakeun manehna. Entong. Bisi ku Allah ditutup balawang rezekina. Tos ya urang mah rek nambut ka dinya teh emang teh aya pikiran hayang ngaruksak manehna. Tapi kita betul-betul karena dia dapat membantu kita. Dan yang terakhir, omat ulah suudonnya nu kaduanya ka jalmi, anu terakhir cing yakin we. Setiap masalah Allah uninga solusina. Insyaallah Pak. Engke doa nu tadi dilanjut, mentalna diperbaiki barengan ku nu tilu eta. Cobi insyaallah. Apa? Semua akan diberikan kemudahan oleh Allah. Teu kudu ngacung di dieu boga hutang. Teu kudu. Saya tidak butuh itu. Tetapi saya butuh ibu-ibu bapak punya komitmen dari mulai sekarang. Seandainya akan memberatkan, bapak ibu pikirkan 2 kali. Nu terakhir, ti Ustad, omat kudu mikir mere ka batur. Ngarah urang dibere ku Allah. Ulah mikir menta sabab bisi ditutupan rezekina ku Allah. Tah mangga sakitu insyaallah ke enjing tepang di tempat nusanes. Mudah-mudahan bapak ibu sarehat sadayana. Dipanjangkeun yuswa, hatur nuhun ka panitia oge semua tim yang sudah hadir pada kesempatan kali ini untuk selalu membantu dakwah kita. Usah doakan nu gaduh sametan, mudah-mudahan engar rengse, engar digampilkeun ku Allah solusinya dan ku Allah digampilkeun rezeki sadayana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.